Korea waktu sinaran tempat di Seumagate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia dilimpahkan ke junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut kepada kalian dina oge kepada sahabat rauh farata dari asbab al-mukarramun fara'anil ulama fara asati para tokoh masyarakat bin khusus kiai setempat di dia kiai-kiai kami lah yang murah dari panjang umur yang murah juga bisa nyarandung siap toge kapun dulu halo-halo dirimpah kuku ayo deh halo kula ye mudah-mudahan ya halo kula ye beres sehat pikiran anak maksudnya ilu khusus pesan ka sohibul musibah ibu lupa suka aja nengat-nengat gitu suka aja nengat-nengat gitu model tunggu di mobil guys tangannya baik
Malaman dekat dina asar. Kukula we ditangke. Buka kartu. Kalayan inayah di Gusti Allah, alhamdulillah. Sumkuring khususna umumna urang sadayana malam ke-40 ye bisa hadir deui di dieu. Kadaluarsa jeung kula geus ulah sakali nelpon ulah. Geus bae tu ngaratus. Kumaha deui ceuk nya kumaha sih? Kula ditaran nyana terus bae moal bakaka di kasoko kontis kurang temen-temen lain di tengah apa ya dan jelas jawa sehat mengorokan diri waktu dikarsakin oleh Gusti Allah alhamdulillah ya tapi ya sampai karena ngahiyum jajah pokoknya kecil itu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Carita maut ke beladirnya makin ngeberlek baik ngeberlek baik ubu di Jawa Timur, Jawa Tengah masuk di Karawang, Purwakarta, atau di daerah urang, eukeur genepna urang di dieu bareng dahar bareng asana ieu malam ieu bareng ge. Asal ini rasaan ku Allah dibere ngaberlek bae hayu nu kurang dipake ka hohor padahal ki Lukman jadi bagus budi atuh kurang hohor jeung betah ge babarengan di mana sebab kiai tiwak kaya coreka berudang kepangi rajaban kepangi kari kepangi betah ayah nunggu betah tapi terus berhidup kurang seperti betah tapi terus ya namo koga ilmu kucing ilmu kucing meng-meng ada di ketrok datang deh di ketrok datang deh iki lain dari sia-sia ke sia ke datang deh sia ke datang boga ilmu main garong waduh itulah seputar umur rahasia Allah mengangkat kurang kudu siap-siap menghadapi maut hari ilmu tasawuf nah bahasa mage boro-boro pae hatu hirup geja siap tempur atau boro pae kita ilmu tasawuf nah jadi gitu kan pikiran hatu boro-boro hirup pae geja siap kan boro-boro hirup pae geja siap kumaha nu penting urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Bentar salila hirup urang ulah eureun-eureun tobat ka Allah. Jadi sanajan loba dosa urang tobat ka Allah dengan harapan pinuh keyakinan obat kurang diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala.
tobat ayat tilupa ayat tobat fil Islam ayat tobat fil iman ayat tobat fil ihsan. Jadi urang nekak tobat sesuai jeung makomahna. Urang bersyariat tobat dina Islam. Tobat dina Islam teh tobat zahir. Mata, jeli, hirung, sumut, betul, bubur, ambul, suku, lengan. Adalah lukuran kudu tobatna. Ulah waka loba-loba gelanan mata. Ia diisuk kakarat hudang datang ke kuari menghaji pendi. Maksudnya etang mata lobaan didelekan ke Quran apakah nudeno? Cekolah mah seimbangnya bohong kene. Oh, ada buku lagi. Sekali dia lombaan di dalam Al-Quran apa lombaan di dalam karena blok cendol. Aju jadi istighfar malah jadi satu kebanggaan. Iya, malah lagi dibayang-bayang di kamarnya. Iya tiga saja kali ke kuburan. Itu diaminan itu. Bergetere kan. Kurang ucan pernah ngehajakin. Ya Allah ya Rabbi Gusti. Ya kurang mata abdi. Nik hees. Merenung helak itu kurang. Besi kurang hees. Itu kurang kurang sare, ini terhudang dia kurang mana sare gila renung tobat nobatan Islam lain nunggu-tunggu dan siya tobat ente bagi kos gitu gue loh potongan bagi lo. Ya Allah, ya Allah. Tumoha. Pasti. Renung urang ya Allah ya Rabbi, ulah-ulah harum geus tadi beti isuk. Akan kain narik sare Gusti Allah, cukup meureun jang siksa Gusti. Ia kudo sama tabai oge mun Allah tengah pura. Ya Allah jan celi jan irung jan sungut koma sungut maruh. Masya Allah ayo bangsa kiai nupan sungutnya pake ngaca kita ada urang kudu akur jeung ada bae. Nah, iya iya. Geus urang SMS bae ka malaikat siksa bae geus. Kaca kita mah enggak paksa. Allah. Iskiai masan teu bisa membuat ya. Urang kita minimal ge kelantas be. Ya minimal. Tuh aya teh. Nah, pegawai ada. Hai. Itulah
sepopoe urang wayahna rek sare renung deula istighfar deula. Sabara kali kiai eta mata di istighfaranana rek sare teh 70 kali kira-kira ge. Iya lah mencara beduk dengkak. Nyawan tuh orang dia dengkak. Nah beduk lah mendengkak tuh sorangan. Di hadiahan dia tuh bisa. Nanti kotra-kotra kita baji nanti tidak itu. Nah iya model lah iya dengkak. Ya Allah ya Rabbi. Ici ta ya Allah ya Rabbi. Abdi hampura ya mata abdi. Anu karasa mah jelaskeun urang. Nu karasa mah leuh jahe. Ulah-ulah eta. Urang ka mall. Ajurna leuh baju, set resep. Eta hawa nafsu kan. Lamun urang boga duit, beli, teu boga duit, urang kapegung nafsu urang. Dibeli ku urang, nafsu urang dihayukeun. Pake ku urang, seminggu, dua minggu, sebulan, beuh meureun sataun mapan buruk ka baju. Jadi bae teu hayang. Da eta teh dunia mah tos kitu tah. Resep dibeli dihayukeun. Kena makan, jadi tersep contoh nafsu tak salilah kurang resep katakan hawa nafsu itulah kurang jari takkan ilmu tasawuf toba atas bangkani ngaji rusti mah nukudu di toba tanah loba nele Fortuner hayang nele Pajero hayang LGX ngembung hayang teman itu tambah di kilo tak Masya Allah itu lah menggore yang teritobatan di kumah Gusti Allah hawa nafsu satungtung urang ngahayukeun hawa nafsu moal manih kalimatan ibadah teteh ceuli datang kalimat ibadah urang ka toko aya baju semu koneng resep beuli atau henteu hayang resep di jero hate sholat Allah kabayang beta aduh baju kone eta onang baju eta onang baju iya manggih urang Karawang iyalah nam sudah kula nyeritakeun kitu teh paingan urang sholat dengenah kita tadinya hawa nafsu urang ditahan atau dihayukeun satungtung incan dinolkeun ngaganggu itulah ilmu lupang hese-hese baca kitab bahasa bisa ambil juru alfiah kebaca dari takdim bab budiah masal bisa lihat takrifatul mulinsa tetapi nyaritakan kanikmatan ibadah mah dibaca kita kitab tasawufna yamin hajun abidi ihya hika tepraktek mah tetap baik entak babari nyebutkan nana pangkat sorihin pangkat wali korenganan hese di jelumangan
lamun untung mujahadah terang di nafsu dari riyadhah diajar nafsu maka pagi depan dengan tekwal bisa nyari takil lamun juga macan pernah ngelaksanakan seputar dosa-dosa urang eta nu kudu ditobatkan nu karasa mah gegerahan sare-sare tobat 70 jam mata doang astagfirullahaladzim 7 kerka mata astagfirullahaladzim gusti mata diampura astagfirullahaladzim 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 mata 70 celi subhanallahalazim tu billahi sallallahu 70 tuh nyana mah lantaran panganten anyar sakitna malu saya es goblok deh cuma pinjam mah kalol ieu mah terus kolot-kolot pikirannya rehes mah tetapi letik datang kakuat itu bersama-sama Masya Allah tuh pikiran kia ya Allah ya Rabbi jati bahulah ya es baik wari majang es deket kakukuran lah nek digunakan pakai ibadah maca sholawat atau itu katuk gitu tamatan kau tetep boga katekan kos gitu kan dasarnya nama temondok berenya here block on ini makan di harum kemana ondok ke bagian yang nama hirup di pondok kena tak air itu bisa-bisa ngaji bolokon balik-balik lah itu ini apa ya di sini nah iyalah pagawaian urang memang urang awak kudu buka pikiran gitu tah orang ngomong-ngomong dasawuk ngomong-ngomong toliko sebenarnya gitu-gitu gitu pagawaiannya tah ya Allah ya Rabbi umur mulai sabaraha dibaleres deureun-deureun ah wali digunakeun pake maca sholawat atau pake istighfar minimal cara tadi kalek sare 70 mata, 70 celi, 70 irung, 70 sungut. Hitungan sama haji 70 beten, 70 dubur, 70 kubur, 70 suku, 70 lengan. Jadi jumlah 700. Masya Allah eta kakara tingkatan Islam kakara tingkatan Islam jangan ke orang iman iman makan kepercayaan iman gengge kebagi tujuh yang diantara baik kepercayaan kurang sebenarnya nama rezeki tepan geus diatur ku Gusti Allah. Amal minda batin fillah dina Allahi rizquha. Ketika orang dagang karung eta tetep percaya karena aturan Allah. Sebab geus diatur rezeki ku Allah. Aju nyana dagang karung berarti kan tetep percaya ka aturan Allah. Usaha. Jadi lain urang diatur ku Allah, Allah diatur ku urang. Dibalik. Kabehan ya. Eta ala kadar encal. Keyakinan daya tugas anu diatur dina aturan aturan. Komo datang ka ihsan. Ge eta ge geus musyahadah hese tobat ternyata wahigana bab tobat ge masyaallah
Aya hiji dongeng. Aya hiji Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal satu ketika keluar ti imahna menuju ka hiji babaturanana batur usaha. Berangkat ka magriban. Dan ka magriban salat magrib jangan di masjid. Kere salat magrib cek Imam Ahmad bin Hambal kagok. Isya bela kertas isya harap berangkat. Tapi mata ayah pikiran kagok. Coba sih. Coba ayah tu kagok. Kayak isya bela muar. Muar aja pikiran kagok dia dah muar. Malah isya lagi dihijikin jam subuh. Tangkas ya.